Cing nos hirup teh nya sing bener kitu nya. Ulah ngaduda wae iraha atuh dinya teh cenah serek boga pamajikan deui teh. Meureun ningalina ge urang teh resep ningali balik ka imah, ieu mah balik ka nah beca deui ka parapatan deui, beca deui parapatan deui. Dibandingkeun parapatan jeung di imah anjing. Rudet kena di imah, nyaga di parapatan macet, rudet ku kendaraan. Da teu rudet modal di imah. Ye, matak ngareuna di parapatan mah anjing ih. Sugan mah. Di imah mah ye rudet. Rudet. Tapi hayang nempo gitu urang mah balik ka imah, ieu mah balik ka parapatan jeung Sebenarnya beca deui gitu. Sebenarnya mah nos euy, urang teh geus bararosen balik ka imah wae teh.